ngarayu pamajikan di tengah imah bari ngagoak. Berapa kali ku harus katakan cinta, namun dirimu masih begitu acuhkan ku tak mau tahu. Pamajikan mulai mikir di kamar, oh gini salah kita cinta, digemrung rungit meureun pasti. Salah kita ngagoak di tengah ima, luka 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 yang ku rasakan, oh digemrung rungit. Cintaku bertepuk sebelah tangan, tapi aku balas senyum keindahan. Bertahan satu cinta, bertahan satu CINTA. Majikan sadar, dibuka pintu kamar, bari ningali ke tengah imah. Salakina keur manyun, anggo katirisan. Cek pamajikan anaknya, si Akang teh meni teu ngadenge, ieu pantong ngareket dibuka ge. Pamajikan bijil di kamar norolong. Muteran salakina nu keur nagok bari manyun, bari pamajikanna pinter ngarayu salaki muter. Rok nu belah tukang diangkat saeutik. Pamajikanna kaluar di kamar bari muteran salakina. Ha salakina keur manyun reuwas. Cek salakina geuning nu bijil ti kamar teh si Kajol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama shifah wa wa'ada alaihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. الآية والله أعلم بمراده. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. وَقَالَ شَيْخ تَجُدٍ أَسْسُبْكِي وَالشُّكْرُ الْمُنْعِمِ وَاجِبٌ بِالشَّرْعِ اللَّهُمَّ هِدَايَةً لِلصَّوَابِ. Pengatur waktu, penata acara, nuku singkuring di hormat, wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para asatid anu kalintang kusim kuring divi hormat, mugia sing diparanjangkeun yuswana. Amin. Oge ka aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri, bilusus kersana palurah, beserta ibu, beserta jajaran anu kusim kuring divi hormat, mugia sing amanah, sing soleh.
Wabil khusus sahibul jahat, jahat hajat, sahibul hajat kersana Abah Ajid Mahpudin dan Nur Laila, nujadi wasilah simkuring tiasa hadir atas undangan anak. Hakikat izin Allah dinararaga syukuran karena nikmatna Allah anu dikaitkan sareng wali matun nikah, wali matun urus, yaita Neng Siti Nur Wahidah kasadarek Kamaluddin anu dieusi ieu syukuranana ku pangajian pangaosan. Punten tentuna teujug-ujug ieu acara pangajian terjadi tanpa melewati proses. Naon prosesna Asep? Aya perjuangan para panitia, aya perjuangan nu hajat, oga aya pengorbanan. Naon perjuangan anak Toslami Pak Ajib nyirian tanggal hayang ngondang Asep Mubarok. Eta perjuangan anak disusul ku pengorbanan. Naon pengorbanan anak? Harta, tanaga, pikiran. Harta dikorbankan aya tenda, aya panggung, aya sound system. Maaf, ieu lain nu Pak Ajib nu batur ieu. Dan ini dipasang di dieu pan dibayar ku duit na Mang Ajib. Harta dikorbankan, tanaga dikorbankan, tetangga, dulur, baraya milu ngorbankan tanaga ngabebenah ieu tempat supaya nyaman nu hadir. Kumo ibu-ibu kesang badak, kesang lemut ti isu masak, aya opor, aya pais lukmas, sate aya. Jadi ngasepnya ho nembe nyatu. Alhamdulillah tanaga dikorbankan, pikiran dikorbankan. Dak digdug Mang Ajib pikiranana sieun si Asep Mubarok teu datang. Da geus nyebar undangan ka mana-mana. Lamun teu datang Mang Ajib dikepung. Da penyebar undangan rek ngondang Asep Mubarok aya datang henteu. Rasan Mang Ajib ngungsi moal ti dieu. Makana ngutus Bah Banyu. Ngariringeuh aing bae teh. Tilu poe ka tukang geus SMS-an we Bah Banyu. Lagi ulah hilap tilu dinten deui. Heeh. Isuk-isuk kering Banyu deui wae. Lagi bade angkat tabu sabaraha, jam sabaraha we bebas. Lieureun ta Bah Banyu dikitukeun. Isim goringa beres salat asar berangkat. Beres salat asar mobil dikaluarkeun karake naik suku sabeulah. Kring Banyu deui. Astagfirullah. Bayi posisi di mana karak naik cokor sabeulah. Kira ku suku aing kudu dipoto. Si Asep Mubarok teu ngarasa kaganggu. Di SMS-an ku pihak Bah Ajib ti dieu. Wajar ngamaklum ngaran panitia korban pikiran sabab nyebar undangan ka mana-mana lamun teu datang wirang ieu nu hajat leres. Janjian jeung Bah Banyu posisi di anu ambrok dijemput di jalan. Bungah beureunan Bah Banyu. Kuring datang langsung nyiuman ih gatel deh. Najis. Bah Banyu. Beak minyak air cabak pipi jadi bau dahdir. Bawa ninggu bunga karena diuk tadi istirahat terus gerbek foto-foto aja minum-minum aja
Ajib dasar wana kolot-kolot. Foto nyeret aing wae. Tuh ajib tuh jelema. Alah. Tina perjuangan pengorbanan harta, tanaga, pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia. Naon bungkusanana? Pangajian. Pangaosan. Eusina ieu bungkusan naon Asep? Jalma-jalma anu boga harga di hadapan Allah. Naon hubunganana pangajian jeung harga di hadapan Allah? Jelas berhubungan. Ngaranana ge pangajian, ai pangajian teh tinggal kalik tina kalimat pangajen. Naon hatina pangajen? Harga. Disebut teh ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hatina pangaos? Harga. Cocok jeung jaminan. Sisa jalma nu ngalengkakeun sampean ka majelis taklim ngariung jeung para ulama, para kiai, balik menang ilmu, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Amin. Amin, amal. Amin, kenceng indit henteu. Di pangajian rutinan gigireun imah pura-pura teh nyaho. Aya nu kitu aya. Salaki ece nu kitu. Oh, itu luak liuk dengan salaki namanya. Iya majang lalaki lain jeung ibu-ibu. Naon sababna nu hese diajak ngaji teh lalaki. Ibu-ibu mah paling kompak, eueuh kacape. Isuk-isuk aya rutinan datang pada limah numpuk seseuhan, bener Bu? Keun yeuh mangke balik ngaji, aya nu kitu aya. Bahkan aya nu nekat ka pangajian mah moal seseuhan. Nyusul kiai setan. Ieu nu hese bapak-bapak. Entah kuring di Cikampek ngayakeun pangajian tara lobang ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Disebarkeun ka bapak-bapak 100, nu datang 5-an. Aki-aki kabe. Ngopak batuk, hiji sare. Mamatahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu kompak. Tolok undangan, cukup satu undangan ke satu desa, nu datang 1000, hebatna ibu-ibu ngan olok kejo. Eta awewe teh resikona ih. Kaur ngasongkeun ka daharan, teu ngitung menit detik ge bea. Bareng asongkeun bawa lu tetetetetet. Jeung piring-piringna leungit. Lamun nyuguhan bapak-bapak mah awet. Dia di bumi, cau jeruk kararaya awet. Karariye bapak-bapak mata. Jeung palurah bieu diuk palurah ge nyaksian na meja aya cahu kieu. Eta teh modus. Luak dieu teh nempo batur meleng. Batur meleng cau leungit hiji. Di kantongan ku palurah. Saung teh percaya kodok na kantong calana palurah pasti aya cau. Cauna teu menang mesek ih. Cau raja. Raja buluk. Cicing-cicing nene-nene milu nyengir kos ngarti bae cicing. Bulurah melototan ka aing. Ya Allah ya Rabbana, tina perjuangan harta, tanaga, pikiran dibungkus ke hiji bungkusan anu mulia, ndu disebut pangajian. Mudah-mudahan di pengorbanan Pak Ajid Sahibul Bait, baik harta, tanaga, pikiran sing dijadikan tabungan amal soleh. Amin. Doakeun khusus kedua mempelai pengantin baru akad nikahna iraha, Neng? Siang, Pak Ji. Tadi? Siang. Heula launan atuh sia teu banyu ngomong. Sekalian ama kemik nyekal di dinya. Neng, panggilanan Neng Siti sareng Kamaludin. Disebut pengantin baru sabab keur barungan. Ya urang mah geus kolot ta pengantin bari. Baringung. Heudi dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo. Beda ye wajah kreditan wungkul. Mudah-mudahan we hutang-hutangna sing lalunas. Amin. Anu amin kenceng gede tagihanna. Beda amin mending ngoreja. Doakeun pengantin baru Kamal Siti sing panjang umur panjang jodoh. Sing sakinah mawaddah warahmah. Salila rumah tangga aya dina bimbingan Allah, sing rajin sujud syukur ka Allah, dibere rezeki jang bakal ibadah,
dibere turunan anu saroleh terus salehah. Bios ustaz atuh ya Allah eta ngariweukeun atuh lintah tadi. Ya sawe tuh ustaz. Ini bergetar. Nuhun ya Allah. Kurang dua cai. Kuring apa favorit opat cai cai herang cai teh haneut kopi hideung sareng susu. Eta dijadwal ngaleueutna cai herang gugah bobo duwi kalohor cai herang. Upami ti lohor sampai maghrib cai teh haneut. Ti maghrib sampai jam 12 malam kopi hitam. Jam 12 malam sampai pagi susu anu ujungna hitam. Heueuh maksudna susu di kopian. Ingares amit-amit urang diih. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Ayana. Hah? Aya naon aja? Gaang kana rok. Antepkeun we. Berarti keur neangan guha. Amit-amit tagaang sok tahu. Bakat dipayun pangluhung kalbu gajembaran mana puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun ka nu maha suci puja nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka nu maha kawasa wereh nitis wancir mustari ninggang mangsa nu dugina takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar jauh-jauh di jug-jug anggang diteang leuteungeun kahigapan dalet ngembat-ngembat nyatang pinang ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflah mubarokah teh sanes keur nyuk ceruk ilmu panemu ngalap pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia tikawit getar ning atuh yang karuk dina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkakeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina sejang upingkeun pangaosan tikawit dugi ka akhir mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah janten amal ibadah anu saleh. Atuh salat jeung rahmat salam kalujengan bagi tetep salalawasna di lugi surga. Kajungjunan urang sarena habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabiin, atbaun tabiin, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus, urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sarena masingkeng yang syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikah teh ibadah neng Siti Kamal ngan nikah termasuk para santri-santri anu di kampung non itu kampung Babakan desa Kersamana desa Kersamana kecamatan Kersamana alhamdulillah Garutnya. Cek baru rak santri di Kersamana ibadah kabagi tilu kategori neng Siti. Hiji aya ibadah dibarengan ku cape, dua aya ibadah dibarengan ku nyeri, tilu aya ibadah dibarengan ku nikmat. Hiji ibadah dibarengan ku cape, naon haji umroh cape. Naon sababna haji umroh ibadah fisik. Aya urang desa Kersamana nu angkat taun ieu aya? Aya. Mugia sing diparanjangkeun yuswana sing tiasa uih deui kalawan nyandak haji mabrur. Urang nu teu acan angkat hoyong ka daritu. Entos daftarna encan. Pantes teu init-init teu eueuh daftaranana. Geus teu kudu aneh teu eueuh daftaran. Ieu mana sih teu unggal taun nganteurkeun. Tapi ka Garut kota balik deui ka Kersamana. Salah meuli tiket. Mudah-mudahan taun hareup urang nu dianteurkeun. Ka mana? Main amin wae deui. Ka kuburan. Tahun hareup urang nu nasib haji umroh. Ta eta amin. Astagfirullahaladzim. Halayang teh ka ditu. Atuh kunaon teh di aminan? Telat. Insyaallah sing bisa nararasi urang ka tanah suci. Amin. Haji umroh ibadah capek. Sabab ibadah fisik. Toap ngurilingan Ka'bah aya nu sajam setengah, aya nu dua jam capek. Bahkan sababiah teu kuat fisik aya nu maot jamaah haji keur toaf. Encan yang hareupan sa'i sopa marwah teh 450 meter bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih eta leumpang fisik karasa capekna. Bahkan taruhan nyawa bari ongkosna mahal pantes rek nganteurkeun nu ka Mekah hajian sedihna mirip asa rek ditinggalkeun ku nu maot. Dari ke Mekah pakai baju bodas. Numawat? Bodas, boe, leres teu?
Noreka Mekah dicengcerikan nu maot. Noreka Mekah di daratangan nu maot. Noreka Mekah dialanterkeun nu maot. Dianterkeun leres teu. Noreka Mekah naik pesawat nu maot. Pasaran eta pesawat pribadi. Nu anterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar. Nu anterkeun mayit milu naik pasaran. Heh dasar yeuneun. Pan kuring sering ngajelaskeun pasaran adalah kategori kendaraan paling seram di dunia. Non buktina, bukti nu kahiji nu hirup teu hayang geuneun. Ulah lurah kiai ge sieuneun. Bisi teu percaya coba isukan aya ustad liwat gotong rejeng paksa asupkeun. Moal teu bejat eta pasaran dileyek ku ustad. Sieuneun ustad ge. Nu kadua pasaran serem, bukti nu kadua nu pernah naik pasaran can pernah gagal. Aeh wae. Ulah coba-coba. Nu katilu pasaran serem, bukti nu katilu nu pernah naik pasaran teu kabejakeun balik deui ka imahna. Sabab turun tina pasaran langsung asup kana liang naon. Hei sadar, hirup di alam dunia sementara hakikati Allah bakal balik deui ka Allah, nepi ka mung sujud ka Allah. Ingat euy syariat urang mah hirup moal jauh ti liang, dina hiji waktu bakal asup kana liang. Da urang mah syariat bijil tina liang. Ka mana-mana ge urang mah mamawa liang. Heueuh, da dina awak urang loba salapan tanu dohir liang, dua liang soca, dua liang pangambung jadi opat, dua liang cepil jadi genep, hiji liang baham jadi tujuh, nuka dalapan jengka salapan tidak berani menampakkan diri. Dan itu mah urusan si Kamal itu. Bahkan loba jelema hirup di dunia gudag-gudag pangkat jabatan duit jeung sajala ukur pana nepi ka korban salat korban ibadah si horeng syariat mah ngabelaan. Beakan. Bahkan bapak-bapak balik ngaji di dieu engke peuting di imah narek neangan. Iya. Heh, liang panto imah meureun. Tara kusa lagi euceu tengah peuting naik kenteng rek nanaon. Ajroil datang ngajebut urang maot ngaranna atuh asup deui kana. Iya. Jadi kesimpulanna dari liang untuk liang menuju liang. Bona sekali liang tetap liang. Hidup liang. Heus deklarasi. Kurang yeun partai anyar, partai liang. Muari weh nyolok eta mah aya liang ngantil cos. Para liang, para hadirin. Hadirat rahimakumullah. Haji umroh ibadah cap. Resikona nyau. Tapi anehna naon teh aya nu kapok uih di Mekah mah hayang ka ditu deui. Taroskeun ka Pak Haji Bu Haji nu tos ngalaman nasib. Komo nu teu acan urang sing nasib tiasa ka ditu amin. Sing tiasa ngarasakeun nikmat na sujud hareupeun Ka'bah, sing bisa ngarasakeun nikmat na ngosolawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Kamal sing nasibnya sing gampang jalan rezekina amin. Bapak bawa, Pak Ajid bawa, terus saha umina teh? Nur Leila. Ajid. Mana benur lelakna nu mana? Ngacung. Mana? Ngacung. Di dia ya. Pak Ajidna mana? Iya, hadir. Ajid. Nur Leila. Sungguh kau geuneuk. Sarua jeung alhamdulillah bunga-bunga dulur ini Bang Ajid saorganisasi Pak Ajid Tejeng Kuring itu organisasi perkucarsi persatuan kumis carang seluruh Indonesia ketua manehna aing sekjen. Hadirin hadirat rahimakumullah hayang nasibkan itu hayang Pak Ajid bener rela sing nasib dimana be jalan rezekina sabab Allah nubuga Mekah Madinah. Sok salah kaprah ira tu urang nasib dah urang mah teu boga duit. Hei, loba jelema loba duit ratusan juta miliaran, bahkan geus daftar puluhan tahun can indit-indit tapi ka ayeuna. Bener. Nasib nu mahal. Lamun urang rumasa can boga ongkosna, heulakeun daftar kana boga Mekah Madinah saha Allah. Teu jelema beungar loba jelema beungar teu nasib ka burumang.
tapi teh saeutik jelema lieuk eueuh ragap teh aya dahar isuk teh sore cek paribasana sangsara lamun geus datang ketentuan ti Allah kudu rasi baji umroh saanu bisa ngahalangan leres loba anu terjadi. Nah anu ngongkosan ustad ngadadak di ongkosan ku jutawan boro-boro mikirkeun ongkos ka Mekah ustad hayang ngaroko ge teu boga duit da ustadna ahli hisab da tukang ngaroko sahibul asbak CS asbak da kuat dalilna ustad mah la ududa illa ma'a ududin teu sampurna udud kecuali jeung jelema nu mawa udud jadi bisa nyomotan eta tapi ayeuna loba geus nasib ustad di arongkosan bisa berangkat haji yang pedah balik naweh sok dilalede kunu sariri kunu sirik mah aya wae ustad ngaliwat ku haji kosasi nah ongkosna dikasih astagfirullah kuring teu habis pikir ka jelema usil model kitu sirikan teu para rugu mun itu mah haji Nurdin jeung Nurudin mas mehna mah di kantor diberangkatkeun mun itu mah haji Wahyu jeung sawahna payuk mehna mah ka Mekah ngajual sawah atuh keneh sawah manehna ieu mun itu haji Tower haji Tower maksudna naon Kang mehna mah ka haji duit ongkos ka Mekahna ngajual kebon dibeli ku Telkom di jeung Tower berarti haji Tower kuring teh habis pikir ka jelema nu kitu kumaha lamun aya jelema bisa nasib ke Mekah ngumpulkeun ongkos ke Mekah tina ladang ngajualan pupuk kandang piraku balik ke Mekah jadi haji tai teh nyengir mikir ka batur ulah ngaledek coba diajar melak cabe ameh jadi cab belajar niajar melak hade supaya jadi had hade batur bunga urang milu bung siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi haji umroh mah capek ka haji capek ibadah fisik. Tapi aneh teh aya nu kapok. Naon sababna? Sabab dibere kanikmatan batin ku Allah. Naon kanikmatan batinna? Panemean anu nemean ka Mekah, ulah nemean punten. Anu sering ka Mekah pasti nangis bae. Ketika sampai ke Mekah Al-Mukarramah ningali Masjidil Haram nangis isin sabab di lebet Masjidil Haram aya Ka'bah Baitullah anu sok jadi kiblat salat urang. Simkeun sok bimbing umroh emeh Rajab kamari berangkat dar umrohan ka ditu eta gigireun haji aki-aki. Mun ngagugu we cirik di luar keneh Masjidil Haram. Disangka ku aing wiridan. Tempat di gening ceri kunon bah hubadus oh berarti ker ngorakna badir badir sok nyawer dua bayi yang latihan ya Allah katingali dosa meureunan keur ngora dan haji naon bah Masjid Haram da mana ieu hareupeun disangka hotel ieu Masjid Haram Ka'bahna di mana di jero aya keneh atuh aya sanu mangul geus terlalu mau hayo asup mulai talbiyah labbaik Allahumma labbaik ngagoak cirik sabab ingat loba dosa begitu asup ka masjid drai Ka'bah nu biasana sok ningali dina foto dina TV eta aya hareupeun panon jempling eta si aki keur cirik panrewas aing sieun pingsan kunaon bah kunaon teu pantes sombong ayo aik nyobaan sombong di dieu bahaya mana kasombongan urang ke di Indonesia nepi ka Mekah mah eueuh nanaonan maaf loba jelema sombong ku ilmu nepi ka Mekah eueuh nanaonan ternyata di Mekah loba nu leuwih luhur ilmu na tibatan urang sok aya jelema sombong ku ilmu aya aya asa aing pang nyahona ka batur nganggap enteng bener lah saya budak kamari sore nyahona naon ye akang ye akang hei kang sadar masing-masing punya kekurangan sok sanjan bijil ti sahadapeun ai bener mah tarima leres teh ulah sok sombong sombong bijil tina harta bisa
asa aing pamampuna ka batur nganggap enteng karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga sadar tatangga ge nyaheun eta mobil 5 tahunan hebat kadeng eta na mengkolna rem meni jejeritan he kredit sok datang ke Mekah mobil miliaran di Mekah mah jadi taksi teu aya hargaan ek sombong deui kunaon sok hayo Kasep asa pangkasep nak mung akur jeung babaturan hehe ulin ke Mekah jadi goreng takuring tiap umroh sok teu pede leumpang di hotel hareupeun Saudi jangkung aing penek belaka tuh Mesir mancung aing pesek belah kenca Turki bodas aing geuneuh mundur we ka tukang sok nu ganteng ti hareula kuring di tukang sorangan bari tungkul ah syukuran ya Allah nuhun sakieu tiasa abdi ka dieu deui nuhun Gusti nuhun aing geus disyukuran mah alhamdulillah diubaran hate burudul di tukang orang Afrika negro aing gabung di dinya jadi aing nuhurung alhamdulillah ulah sombong ku geulis aya hei asa paling santik meni mung wawu jeung babaturan hei dengekeun Nopi hei Rita Sri dengekeun Ida Lina dengekeun Sia Uun Tati Ayah Ebah dengekeun Ito Empat Aci dengekeun absen ku aing kabeh ye Neneng Elis dengekeun Sia ayo Sia ka Mekah jadi goreng Nopi nepos Saudi jara rangkung di Banon bararodas nepos Libanon mah bening bening hapuran Libanon mah teu wawuh jeung hapur takuring aing leumpang sok teureun bujur diciwitan ku pamajikan mata mata masih nyiwitan meneng nyeri molotot atuh apeureum nu geulis katabrak jeung pamajikan tabrak bujur onta cemburuan ceuk pun bojo mah ih tandanya cinta ya iya teh cinta kumaha aing setorna gede wae batak dengekeun bapak-bapak lamun hayang dipikeun aku pamajikan kumaha duh doa duit duit ai leungeun kieu mah doa he mun deuleu ta deuleu mun duit kieu ieu teu gaul teu gaul kumaha duh duit jeung duit kudu latihan heula cek ibu-ibu ulah munapek si Asep damehna ge pasti butuh duit ya iyalah aku manusia atuh ustad ge jelema lain tongeret ya Allah ya Rabbana normal ieu mah dunia dunia mah teu jauh jeung dunia teu jauh jeung materi teu jauh jeung duit atuh ibu nutupan aurat wajib jeung syariat agama teu bisa meuli tiung teu bisa meuli baju pan meureunan make baju make tiung lain meunang nyieun ibu batur nu nyieunna geuning dipake ku ibu pan dipeser di tokona meserna ngangonaon makana ka ustad ka kiai ulah mitnah jadi kiai mah kudu ikhlas kiai teh jelema nya bawah nu ngagaji digaji teh ku negara kiai ustad dilemur digaji teh sedengkan ngajalankan amalan Indonesia Raya anu menang nyiptakan wage Rudolf Supratman dina Indonesia Raya kalimat bangunlah jiwanya bangunlah untuk Indonesia Raya tuk dua saya canggel kaya-kaya mantan jeliken ayah jeliken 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 aku empat bangunlah baru bangunlah memeh gak bangun badan fisik jiwa heula nu dibangun naon gak bangun jiwa agama moral eta nu dibangun saha nu ngabangun moral saha nu ngabangun agama para ustad para kiai nu aya di lembur digaji teu ku negara
Tong ngomong ikhlas kau Ustaz. Teu digaji ge ikhlas ngajar anak-anak umat Islam di Lemur jadi barisah ibadah. Bener? Bener. Sok aya Ustaz minta duit ka santrina, udunan jang mayar lis. Piraku kudu Ustaz dewe nu mayar. Geus mere ilmu kudu bayar listi. Sakian Ustaz teu perkosa sakalian. Keur mah teu boga duit, teu usaha, kudu bayar listrik, atuh hideung santri namanya. Hei. Ustaz ge jelema. Butuh duit. Atunya anu gratis eueuh atunya bid duit wa ma bid duit sakit atunya bid duit gesit atunya bil fulus ma bi fulus mampus atunya bi fulus lulus atuh kuring jauh-jauh ti Cikampek ka dieu jauh daripada cicing di imah lieut sirah mikiran loba hulang huleng sok tahu samitna ka engke bekebah hutang amprok ka kara nyaho ti mana eng loba hutang hulang-huleng heulaan wae mending liar ka imah Pak Ajid subhan di dieu mah meunang doa astagfirullahaladzim. Engke bubar ngaji eceu baralik marawa ilmu kuring balik mawa amal. Tuh mangaji cek si itu amplop cenah. Terima kasih atas dukungannya. Atuh anu gratis segala rupa mayar bener teu? Nepi ka ngaheujeun ngaheujeun di WC umum mayar. Sabaraha di Garut, sabaraha di Limbangan? 2000. Bener. Sarua jadi Karawang 2000 kita pertahankan jangan sampai ada kenaikan harga modal. Kita pertahankan namun ada kenaikan harga ngisi yang demo ke Jakarta turunkan harga modal. Viral tak demo tak tapi ibu-ibu di dia mari lu demo nanya marawa baligo gambar tai inajis. Pernah kuring di WC umum Limbangan ta pasar teu mayar digerewekeun kunu jaga meni era. Aji pelit. Pasti ka aing geus. Nonang bayar ji main leos bae. Atuh mah teu nyoa aya amang di dinya. Sabaraha? 2000 ji tah, 5000 buru pulangan. Eueuh receh ji, ngising deui. Oh daripada lapur duit. Mending ka jero deui 2000 ngador ngahuleng di jero. Nyesa 1000 lumayan 1000 ge eueuh receh ji kana hitutkeun pret 1000 ajis dibebeakan anjeun WC ge. Butuh duh geus kadinya duit tah. Bu bu naon nu disombongkeun teh aya nu disombongkeun urang mah teu gaduhna naon la haula wala quwata makana sahabai sehingga nu nasib gampang rizki dimana bae sabab nu gaduh Mekah Madinah Allah amin. Ya Allah ya Rabban terutama keluarga besar Pak Ajid sehingga nu nasib biasa ziarah ka Rasulullah amin. Hiji ibadah dibarengan ku capek nu kadua aya ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan nyundatan nyeri kitu asep disunatan nyeri naon buktina kapok teh hayang hayang atuh lamun disunatan nikmat atuh Pak Ajid katagihan ceuk Pak Ajid ingat baheula disunatan nikmat isukan manekat eh disunatan deui beak celela teu kabagian untung bae nyeri nyeri kita asep nyeri da budak ayeuna mah disunatan teu nyerieun malah selfie dipoto beda cara. Ayeuna mah mayoritas sok pake dokter sunat leres teu. Lamun make dokter sunat biasana sok disuntik baal. Nah make di baalan sabab jang ngaleungitkeun rasa. Aye baheula urang kitu teu, Pak. Teh suntik-suntik baal. Nu sok nyunatan teh naon namina teh baheula teh? Bengkong. Budak ngejebeng mah ngarongkong. Teh eta bengkong singkatanana. Upan baheula mah nyunatan teh isuk-isu di panyaweran bumi. Ciri khasnya pokoknya mah asal isuk-isuk tatangga lembur aya suara petasan oh aya nu nyundatan sabab jadi ciri baheula mah
jeung kiai dararatang, tatangga dararatang, diriung budak dari panyaweran imah, dimarhabakeun baheula mah kitu. Nya. Kitu baheula mah berkah ngan resikona nyeri. Da eueuh suntik-suntik baal. Budak kemen tewah lahun bantai. Loba budak nu kabur baheula. Ingat babaturan kuring geus make samping. Dipangku ku bapana, bapana hayang kilih. Yang ecak gilanya bapak kacai heula. Budakna ecak lumpat. Inungna gogoakan bapana, budak kabur. Bapana teu sadar loncat di WC budak anakna. Bapana poho calana teu dipake deui. Ngegantung di WC. Samping digulung-gulung bari budak-budak anakna. Geuseun jauh beunang tewah lahun ku bapana. Bengkong datang. Bengkong nang geus kolot pikun salah ngodok sapi. Kiai mah geus kompak ngariung jeung kiai bah kawitan ye salawatna mulai bisi kabur deui. Kiai mingbin ya nabi salam alaika. Ay goak bapana gogoakan. Ay kiai mah husnudon we alus sangka. Oh tandanya ah ka anak. Budak disunatan bapana gogoakan. Ngan lila-lila teu ngarti. Getih geus ucerat acret ieu budak nu disunatan malah seseurian. Nu adu belajar bapana nu malahun menta tulung eueuh nu ngadenge. Kanyahoana geus bebas. Geus beres kanyahoan. Panuk teu kanana ragrog geblug. Komodo kapeuncit ieu meta. Teu bengkong teu boga rarasaan. Teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo. Nah, eta mah sajenis yang membahayakan. Celeng nyengir mikir-mikir, titin mikir. Bejakeun bisi boga anak parawan tapi bejakeun ka sinopi ka si Iin si En bejaan. Ceuk sasae bubarok budak parawan ulah ulin peuting-peuting teuing sababeuna loba komodo laliar. Sakali macok bareuhna lila. Kadang-kadang indungna sok ngantep. Anakna disampeur ku lalaki dibawakeun poek pedah indungna dibere ieu martabak nogu. Cek eta nyanak naon martabak nog mah da si Neng nga SMS mamah resep martabak nog. Ih mantu teladan. Indungna jongjon di imah nyikat martabak nog anakna di dipoekeur di endogan. Parawan kudu eling ieu jaman geus diguling. Bukti ayeuna loba maling, maling sela-sela. Samping. Khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di jaman kiwari loba maling liang. Ceuli. Model jalma akhir jaman geus poho ka pangeran. Lamun hayang ngapamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Dibawa ka panginepan seperti ngucing-ngucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan. Namun geus kajadian gitu indung wirang bapak wirang tatangga wirang kiai wirang salelembur wirang kabagean warirang naon bau. Tak lamun di hiji imah anu zina teu diusir teu digerebeg maaf 40 suhu dan kakulon kakaler kawetan kakidul sadayana kabagian dosana. Tetek pantes ketika Allah nurunkeun musibah hiji tegoran bencana sarerea kabage satu makan nangka semua kena getahnya. Salah kaprah jelema dielingan ku ustad ngalawan masing-masing tat kuring doraka moal ngarugikeun batur ieu cek sate ngarugikeun batur datang mah bencana sarerea kabagian rugi leres teu. Ngajak masing-masing ka kiai ka ustad kos nu teu-teuh we ku ustad. Da anu maot mah keukeuh ustad nu dipilarian leres teh. Nu ngamandian mayit ustad nu ngabawehan ustad. Nu ngadoakeun ustad. Nu nyolatan ustad. Nu ngagotong ustad. Astagfirullah. Nyiksa sia mah ka ustad. Nu ngagotong mah RT atuh. Nu digotong ustad. Allah kawalat sia. Ngagali kubur ustaz sekalian perkosa ustaz nyiksa nu dikubur kawalat sia ustaz tak kiai doakeun si panjang umur kulawa kamaot kiai makarak gering ripu sarerea
sok lamun teu bisa ngamandian mayit rek kumaha eta mayit rek lalap kakulah mah lamun anakna beunghar daripada bangke bapak bau eueuh ngamandian taekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam sakalian seuseuh sirahna butuh ku ustad butuh doakeun si paranya Yusuf amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal. Jadi hitan kategori ibadah nu kadua nyeri, tapi sok sadajan nyeri eta de hitan tujuan rek nyampurnakeun ibadah. Tujuanna rek nitah salat ka budak. Nu katilu, aya kategori ibadah dibarengan ku nikmat. Naon ibadah dibarengan ku nikmat? Nikah. Cocok jeung kalimatna nikah, N I K A H. Enna nikmat, I na istuning, K na karasa, A na aduh, H na handeut. Jadi nikah mah nikmat istuning karasa aduh. Atawa kumaha teu nikmat jadi panganten. Siti geus gelis, digelis-gelis, Kamal geus ganteng, diganteng-ganteng deui, disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari. Disindir ku nu kosidah make aya lagu jangkok-jangkok panganten. Duhai senangnya penganten baru. Aya na kosidah aya? Baheula mah leung kosidah lain urang keur leutik pa baheula naon leung kosidah baheula mah. Nu mainna teh ibu-ibu geuning, wedak pakandol-kandol, lipen pamedok-medok, parecis ajak ngegel embeh. Baju baheula mah eueuh busana muslimah eueuh berukat nu barolong. Tali kutang sing gareman. Wedak kandol ayeuna eueuh variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka angeus. Ibu-ibu nu marena nu nyayina teh biji tawah nu nyayina. Buka carekna bi mamah. Baheula kuring sok lalajo keur leutik naon baheula mah naon anu alat tegel deui baru leutik naon kitimpring naon genjring tagoni heeh baheula mah tak brung brung tak brung tak brung brung tak brung kitu we timimi teu nepi ka anggeus aya lagu teu jauh tiadana yadana yadana dang brung tak brung aing sok lalajo keur leutik. Kampung naon ieu teh? Babakan baheula aya nu kitu aya. Api rombongan kosidah di kampung Babakan pak brung brung pak brung baheula bade mintonkeun lagu-lagu rolling stone. Eta nini-nininya rolling stone. Ya kadal haram cenah teh kadal mah haram. Baheula beres lagu yadana hamawi geuni hamawi yamis-mis. Lagu favorit eta baheula. Leungit genjring tagoni datang rebana kasidah. Mulai rame tahun 87-88 sampai aya festival kasidah. Dilombakeun tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, tiap majelis taklim pasantren nyieun grup kasidah rebana. Variasi mulai aya nuturkeun nu ka almanar, aya variasi anu ngiblat ka nasidaria. Cerak. Jring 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 ding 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 ding. Cerak. Jring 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 ding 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 latihan. Kita muncrat aing nakol. Lagi terbana datang cerawis. Hah? Kok emak geus kolot di dieu mah nya? Rawis. Budak santri nyieun grup di imah. Alatna laleutik baru leuteun latihan geus sadaek-daekna tanakol. Kadenge ka mana-mana. Eueuh opak kadenge. Uwa opak mpingnya cucur mpingnya cucur kali ini eh ngapabla lebokin ya santri udah soknya huan lamun kuring balik jam tilu janari dimana-mana ngegerung mobil sing gurudu budak hararudang abah datang maruka panto mobil pahula-hula dah sok kayak kardus lima siki gitu ajit emang ajit
dina mobil teh. Dibuka kardus nu kahiji abolu. Kardus nu kadu arangimang opak aya dodol aya di dinya. Mukatin cau arasak na kardus. Biasana. Nya piraku di dieu teu biasa, biasa. Ya Allah. Arek kumaha teu nikmat jadi panganten geus kasep, di kasep, kasep geus gelis, gelis, gelis. Jalan-jalan ke Kota Baru, jangan lupa beli kedongdong. Paling enak panganten Bali asup kamar hayang digandong. Maaf, maaf. Neng Siti tengah peuti ngarenghik yang digandong ka dapur ku Kamal. Oh, gandong. Kumaha Cik Kamal? Bungkus. Tapi coba-coba bule lah. Tengah peuting hayang digandong di kamar ka dapur ku Mang Ajit. Dilaksanakeun moal. Dilaksanakeun. Ngan di kamar dibebeutkeun langsung. Kejem Mang Ajit ame tadi. Jalan-jalan ke Kota Baru, jangan lupa beli pisitan. Paling enak penganten baru, masuk kamar silih ciwitan. Kamal diciwit tapi gak boleh cek, ketihan malam penganten tengambek. Tika rasa nyeri ku penganten malah makin manja. Kamal ngasongkeun deui leungeun hayang diciwit bari cadel ngadadak ubit agi. Ih, teu nyai penganten di mana-mana sok ngadadak cararadel. Panganten laki ka warung balik telat rek meuli rokok eta jeung panganten istri ana aeti. Basa Arab lain meni ana aeti. Heu maksudna mah ka mana wae sih. Panganten laki ka babawa cadel, etel oko. Asa rokok meni etel oko. Cik panganten laki, ah nanti maksudna mah naon sih. Panganten istri makin manja. Iya entah na tentit. Panganten laki pusingnya bahasa planet mana aing teu ngarti. Naon sa teh entah na tentit ibu jal atel saeuti. Digaro. Cabi coba-coba bulela. Tengah peuting hudangkeun Pak Ajit. Bapana hudang-hudang-hudang ya teu bujal. Digaro moal ku Pak Ajit. Digaro moal. Digaro. Ngan tiluhur ngagarona. Kejem Mang Ajit kejem. Ya, jadi nikah teh ibadah nih. Reko pate nikmat teh Kamal Siti. Anjeun nu tadina haram jadi babarengan halal alhamdulillah. Sanggeus akad nikah hijab kabul anjeun Kamal jadi minantu. Naon minantu mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna Siti aya dina leungeun Kamal. Pak Ajit bolehlah jadi mitoha naon mimiti tugas habis. Dipasrahkeun ka anjeun Kamal. Cilaka jeung salametna Siti dunia akhirat aya dina leungeun Kamal. Sabab ketika akad nikah anjeun istighfar, anjeun maca syahadat, anjeun ijab kabul, siap narima eta amanat. Kitu. Na tadina haram ngendong di masjid jadi halal di masjid ngendong sabab Kamal geus meunang surat-surat resmi ti Pak Ajin ditanda tangan hareupeun saksi penghulu aya amil milu nanda tangan ulah leungit eta Kamal surat-surat resmi kepemilikan SIM STNK BPKB. Naon SIM surat izin menyolok. Nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor aya kumplit. Nu kaopat BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi aya nama Kamal teh boga motor jabrig aya. Ingat eta amanah. Ulah sanang-sanangna wungkul sabab tina nikahun nun kaf alif ha nun ni'matu minallah maka ieu nikmat Allah gancang geura jawab ku syukur. Lamun anjeun hayang dibere bagja rumah tangga eusian rumah tangga ku loba syukur ka Allah. Kamal Siti nanya Kang Aji kalimat syukur teh kumaha maknana da kalimat syukur teh kalimat tu gampang diucapkeun kabeh ge ngomongkeun mah bisa syukur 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 bisa ulah jelema beo ge asal dilatih manuk bisa ngomong syukur syukur aya aya nu bisa ngomong manuk aya Nuri beo kakatua syukur syukur manuk nu dikuring di imah baceo gacor haji atamu haji atamu jeung sanu ngalatih eta
Kuring ngagoak di jero imah, ngobrol kate, mawa, ngarti eta mana? Kuring kaluar nempo, eusa saha. Begitu kapipirin imah, tetangga, kernyumput kia. Haji etamu, suwante manuk, tetangga ngeruyan. Nah kuring ngeruas, biar aku manuk aing bisa ngomong, dapi iep. Apa jadi lo banu katipu aikim? Ulah kuring wae. Syukur kalimat tu gampang diucapkan tapi berat dipigawe. Siti, aya ulama ngamanan syukur ijra'ul 'adha fi mardhatillah. Ai syukur teh ngagunakeun anggota badan dipake ibadah ka Gusti. So, tanya diri urang masing-masing. Salila ieu sapoe sapeuting tibiri brai bentak hudang sare nepi karek sare peureum deui anggota badan urang loba syukur ibadah ka Allah apa loba maksiat? Loba. Hei. Panon anggota badan lah betah maca Quran, betah nonton TV. Can bisa dibawa syukur komo pamaksiatan panon enak mah geus nemrak leres. Hayang ningali orat istri gampang ayeuna mah beda jeung kapungkur. Sim geuring sok naros ka punaki, baheula aki ningali pingping awewe gampang teu susah. Ari ayeuna gampang. Maksudna tong kaluar ti imah di jero imah geus bisa nempo pingping awewe berbagai macam warna. Carana pencet remote kurung TV. Bener. Ulah waka film iklan geus ala lancur. Give. Merawat kecantikan kulit Anda. Jelas. Hand body. Dipapai. Rexona. Jelas. Tapi da nyara rambung eta teh. Give jang kulit dada ditinggalikeun dadana. Rexona jang kelek-kelekna ditinggalikeun. Hand body jang bitis-bitisna ditinggalikeun. Hiji nu teu nyambung iklan teh Softec. Nepi ka ayeuna aing panasan. Atuh kunaon teh dideuleukeun. Dianggap TK urang teh. Softec ajol-ajolan teh kitu. Berarti Softec mah jang nu ajol. Nah kitu geus. Tong loba teuing pertanyaan. Ora tungkul eta leres teh. Perasaan orat awewe jadi murah ku ayana TV leres. Leres henteu? Maksiat. Makana dikumbah eta maksiat panon kunaon kusol salat. Ketika urang salat ku Imam Syafi'i mah diajarkeun cenah geuning lamun salat coba socate teu tingalikeun kana tempat suci. Jang nguras pandangan mata di luar salat seueur maksiat. Makana setan paburu-buru datang ngagoda salat urang. Pantes dibejaan deui ku Rasulullah dipapaikeun ka para sahabat ka dina ka para ulama memeh salat baca heula doa Rabbi inni a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayah turun baca heula eta sabab iblis datang ngagoda urang salat ngagoda naon panon. Eh takbir kos nu heueuh nepi ka peureum-peureum. Allah. Hayang husu buka bijil pamacan. Akbar. Begitu bar. Panon lain kana tempat sujud lain, lalaki mah lain. Hayo we macaan samping batur nu dihareup. Coba tereh lebaran. Aduh BHS. Mahal euy cenah beuli. Dah atlas ge alus. Allahu Akbar. Tapi da bejana mahal atlas ge. Hah, wat imor sami Allah. Temun malaikat tukang heureuy geus ditajong ta jelema salat. Aja balanjana di mana? Keur salat mah pay harga samping. Panon kagoda irung. Hei maaf nu imah deket masjid. Waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin. Diisi batur ke salat lohor can dahar. Maksakeun salat heula meuli ngarebek beuteung lapar. Eseng. Haseup goreng asin. Teri mulak di jero masjid. Eta nu salat langsung muriwit. Aduh, aduh. Cocokna jeung jengkol ngora. Ah, bener
beres sholat balanya Allahu Akbar. Aisyah reka mana? Irung kaganggu, panon kaganggu, celi. Hei, imah nu deket masjid. Waktuna sholat, pareuman kabeh musik. Hargaan jelema nu keur ibadah di masjid. Peperiheun maneh ka masjid teu atuh di masjid tuli goda, ceulina can istiqomah. Batur waktuna sholat lohor, kasiat ngejleger ka masjid ka dinge. Eta preman insap keur sholat, aduh ye dangdut nu peuting aing keur nyawer beak 200 ribu. Naon judulna nu peuting ge? Tetap sholat si goblok. Cik malaikat dibor si aku aing. Celi kaganggu komodei. Sahusuh-husuna sholat urang ustad nepi katuman ina husuh maaf. Kagoda ku hiji ieu. Naon? Bujur. Ayo. Keur sholat hayang hit. Kapeupeureudeuyan pan. Dibatalkeun nya ah. Sarokat deui. Teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang. Udah pasti anu ngalalaman aya lah. Beda beungeut teh mencurigakan. Budak ngora salat Isya di tukang geus meunang 3 rakaat imamna aki-aki lambat. Budak ngora yang hitut muni manyun ka di tukang dieu. Amek-amekan guguru tuh di tukang. Goblok imam lila-lila teh. Aing teu kuat hayang hitut. Atuh imam teh nya hosiar rek hitut. Imam mah jongjon we dihareup. Budak ngora naon hitut tanya ah. Dirasa saksikanlah bagaimana ekspresi orang sholat nahan hitut. Sok ngagerebeg awak. Gini gak siap nyaho, kan aing ngalaman. Batak bapak-bapak lamun keur salat berjamaah di hareupeun urang anu ngagerebeg eta keur nahan hitut. Tong asa-asa geureuwakeun we, weh bret langsung. Langsung ngabeledak eta. Budak koranan hitut gerebeg deui bari manyuhun da imamna aki-aki. Tapi jago eta budak koranan hitut hebat eta. Kada pruk ruku bujur nyengsol. Da sieun ngabeledak. Sujud nongeng nilep. Nepi ka tahiyat tiu gerebeg deui. Dar imam dihareup assalam eh jeger nembak astagfirullahaladzim eh siya jadi ngaruksak sholat. Pernah ngalaman? Pernah? Kamu ibu-ibu maka ciri mau kena apa asal gak geter we mau kena. Wah, pasti kira empot-empotan. Pasti geus nyedek pisan karena gerbang ya tadi gitu tuh. Ya Allah ya Rabbah bisa syukuran ka Gusti. Mudah-mudahan kakus kakurangan ibadah urang sih dihampura ku Allah. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Ya Allah ya Rabbah. Jadi syukuran teh anggota badan dipake ibadah wa ijra'ul amwali fiha jeung hakikat syukur teh ya eta Siti Kamal harta banda dipake ibadah. Bisi anjeun dinasibkeun boga usaha maju harta berlimpah. Ula poho zakat kaluarkeun infak sodakohna bijilkeunnya. Naon sababna? Teu aya istilah jelema rajin sodakoh jadi sangsara teu aya. Justru datangna kahancuran jalma-jalma mampu gara-gara kor, gara-gara pel, gara-gara med. Eta Rasul mah ngabohong tina janjina. Mana kosomalun min sodakotin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Sampai 3 kali Rasul mengulang, hei Kamal, harta nu disedekahkeun ku araranjeun eta harta moal mantak dikurangan ku Allah justru bakal ditambah-tambah ku Gusti. Makana usaha anjeun sing berkah jang bekal ibadah supaya bisa mere bisa sedekah bisa infak bisa zariah. Ulah jadi jelema pelit sabab dina kamampuan urang pek teu dipalajakeun di jalan Allah bisi ditagih ku Gusti Allah sabab Allah geus nyadiakeun dep kolektor nagara alak.
Jelema usaha maju sukses tapi tara zakat, tara sodako, hati-hati sarua jeung ngeridit motor ka dealer lewat debt kolektor teu mayar-mayar angsuran. DP 3 juta motorna kabawa per bulanna misalkan 500 ribu terus we contoh ieu mah sabulan dua bulan kabayar bulan ka 3 ka 4 ka 5 ka 6 ka 7 ka 8 teu kabayar-bayar angsuran keur ngeunah-ngeunah motor dielap-elap di reservis wah di alus-alus di variasi torojol mobil bak datang mobil bak debt kolektor. Punten Pak, ieu motor anu kamari ti dealer teh nya. Mohon sabara bulan teu mayar? Tos 7 bulan. Kuncina mana? Ieu STNK na mana? Ieu punten pada dicandang. Gigit jari. DP leungit, motor leungit gara-gara naon? Gara-gara naon? Teu mai. Teu mayarnya kitu dijelema dibere beunghar, dibere kabuahan ku Allah. Rizki usaha bisnis lancar tapi teu daek mayar di jalan Allah. Hati-hati. Allah geus nyadiakeun tukang nagihna saha bisa banjir sawah rek dipanen ngan tiap panen tara zakat eta jelema isuk-isuk ditingali sawahna hebat parena alus ah isukan we rek dipanen ternyata peuting datang gempa peuting datang banjir beah parena ditagih langsung bisa deui seuneu nagih. Karena keberes, ya pabrik dibangun bayar 2 miliar. Eh, tara zakat, tara dek sodako. Pakir miskin, anak yatim, tatangana diantepkan bayi lapar. Kiai gernyin masjid dek nyumbang. Ternyata datang sana, nagih 2 miliar rangus bangunan bayar ku sana. Bisa deh nagih Allah make penyakit. Penyakit dicager-cager. Sawah dijual, kebon dijual, beak duitna dikumpulkan jagubaran penyakit. Tungtungna harta beak, duit beak, penyakit dicager-cager. Lamun geus ditagih ku Allah model kitu. Urang mah ulah nunggu ditagih, mending hideung mayar. Supaya teu ditagih. Oh itu tatangga pakir miskin kunaon eceu meni hulang-hulang bae. Puguhnya teu caroge, teu uwi-uwi, teu aya masak itu ieu budak lapar eceu antosan sekedap dikintun ku abdi. Tah beas geus sing cekap sasasiheun ieu jang balanja lauk-paukna. Moal jadi istilah sangsara justru bakal dibeungharkeun ku Gusti. Kiai kunaon ngahuleung wae masjid can beres-beres sabaraheun eta masjid teh ya kurang langkung meureunan da itu bata can aya itu teh semen can aya terus tempat ge eueuh atuh ai kiai keur ngahuleung naon keur ngalamun hayang boga masjid bari tempat can aya atuh eta mah lain ngabangun karak arek ngahuleung. Geus urang nean tempat Pak Kiai, urang nyen masjid di dieu, masyarakat geus loba, hayo urang nyen pangajian syiar agama abi nu ngamodalan. Hebat lamun jelema kaya kitu bakal dibarokah. Tadi mah lain, kadang-kadang heueuh urang sok lompat ka jalan jadi era anyairisasi. Heu nyair. Sok aya nu masang gentong di jalan. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Tengah tidak pansa dilempar hatu nuhun anu paratus ngalempar nuti ngalempar mudah-mudahan nyungsep di jalan. Salah teu menta jariah di jalan jawab salah teu salah teu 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 salah nu salah bahwa umat Islam nu mampuna kurang kom pel lamunnya menta jariah di jalan kada datang ke jalan eh kak maaf ustad bubar gentong kasisikan kabel kabel gulungan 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 ngisinkeun nyeun masjid menta jariah ka jalan. Kuring teh jelema mampu di dieu. Atuh tibang nyeun masjid tuh sawah-sawah sahektar jual anu tukangin kantor desa. Kurang tuh nu deukeut kantor kecamatan 2 hektar. Ulah nu batur eta mah. Allah. Tos bubar menta jariah di jalan. Jalamun teu menta jariah di jalan ti mana ya duitna jangka bereskeun masjid. Kuring nu mereskeun. Atuh nuhun Pak Haji yang dibereskeun mah sabaraha deui ka biayana nya kurang langkung 800 jutaan deui geuning loba keneh teruskeun heula di jalan astagfirullah jelema kitu mah rajangnya gotong asupkeun kana gentong gorolong kana pika pangandaran kadi ya Allah ulah pel syukuran kana nikmat Allah anggota badan dipake ibadah harta benda dipake ibadah nun nu kahiji nu kadua kaf nikahun ari kaf naon karohah naon karohah teh riweuh bingung susah aya dina rumah tangga hey Siti nikah teh lain nikmat wae aya bingungna aya susahna
Cek meng siti piraku kang haji ayah susah bingung nepuguma nikmat. Nya ayah nama nikmat keneh nun keneh. Siti Kamal terpercaya tuh tanyakin ke pengantin kelas berat tuh. Leres ibu leres. Ayah bingung naruh mata gak ayah. Pagi jeng susah. Tah survei membuktikan. Ayah nama nun keneh Kamal nikmat keneh. Bahkan Kamal mati isu kesubiri dan tepara ruguh kadengnya kaci kampek. Pembincang capek bintok kek, pembincang capek bintok kek. Tadi ditanya normal, tapi pembincang capek bintok kek. Kek Kang Haji, pembincang capek bintok kek. Rek dipecah peting kek. Atau tenang, nah udah kesalah. Tapi ingat Kamal, ayah kap, karoha, bingung, susah. Siti nanya, Kang Haji, kak bingung kak susah rumah tangga, bijilna di mana? Hiji, biasa naku masalah, ekonom. Leres bu. Memeh pengantenan grep ker pengantenan mama sikene loba duit usaha mah sikene maju ke bisa 1 tahun 2 tahun 3 tahun Allah mere ujian dina rumah tangga caroge teu gaduh usaha biayaeun numpuk tah di dieu diuji kasabaran seorang istri salehah maka napunten Siti janten istri nu salehah istri salehah teh nu kumaha Kang Haji istri na iman anu kuat nu kadua esna sabar selalu menerima apa adanya ada uang abang sayang enggak ada uang tetap abang disayang ibu gitu teh Tadi Pak Ajin laporan cek Pak Ajin Asep, ibu-ibu di rumah ada balalager kacar oge natara popolotot. Ai salakina keur loba duit mah cenah tadi. Cenah mun salakina teu boga duit kumaha Pak Ajin? Sarua jeung urang Cikampek. Mun ngadenge harga naik bibir awewe mari lunaek. Tungkeuripit. Hei tulang bawang. Bibir nyongcung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Mun salaki duitna carang ka salaki wungwung wangwang di dapur meuni trong treng trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cabat ciwit bari gutak ditek birit ngabibita sayang berit. Aya ibu-ibu nu kitu. Heuy. Heuy. Insyaallah balalager urang dieu mah. Alhamdulillah. Tapi yakin sih katingali wajah-wajah salehah alhamdulillah. Sugan. Nah, amin. Awas jadilah istri yang sabar. Sabar koma Siti Khadijah teh jalmi kaya ibu. Pengusaha sukses Siti Khadijah radhiyallahu anha. Tapi rela nyiapkeun hartana demi perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Ketika rumah tangga sareng Rasulullah mengalami krisis moneter berkepanjangan, Rasulullah ekonomina diboikot disabotase ka Abu Jahal. Rasul teu tiasa ikhtiar ka mana-mana. Akhirna teh aya tuangan leuteun di bumina. Rasulullah sedih ngemutkeun kitu Rasulullah wajib kaula anu tanggung jawab neangan nafkah Nyai gelis izinan kaula kaula rek kaluar ninggalkeun anjeun bade naon Gusti rek neangan nafkah nu halal jang bekal ibadah mangga Gusti Rasulullah kaluar. Ketika Rasul uwi sonten-sonten teu cacandakan teu hasil Siti Khadijah mah senyum. Cek Rasul kunaon anjeun senyum padahal kaula apal anjeun lapar teh aya tuangan leuteun pasti ngarep-ngarep kaula datang nyanak babak apa cacanakan hasil usaha tapi kaula lengoh teh hasil kan anjeun senyum naon sababna geulis saur Siti Khadijah Gusti abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi tiasa mulih deui aya di payuneun abdi ayeuna kalawan sehat wal afiat. Anjeun kan lapar geulis wios Gusti abdi matos niat saum ti enjing oge ari Gusti saum kaula ge saum atuh urang saum sasarengan ngajak puasa salaki bawa balik lengoh teu babawaan teh ngajak puasa lain ngajak awas Siti ngajak puas istri urang kitu teh Pak cicing kalalaki aing nanya ge. Bapak-bapak isi urang kitu teh. Jujur tong luah deuk dengan pamajikan sieun ngeureuna. Kitu henteu. Tah banyak ye. Sieun balik dicekek ngeureuna. Ya Allah ya Rabbana ya masalah ki balik lengoh nyengsol. Salakina salam tadi jawab-jawab acan. Jeung salakina kodan satu menit tengah jawab salam itu nyelah semangat
Nah, ya teh tepuku-puku loyo balik loyo pasti yang curiga tuh mawa deh duit. Ya gue bantu nyai dah usaha manggus akang reda cekia gini wajib mah usahana hasil jeng tenapan pasrahkan ke Allah nyai sabar akang bisi lapar tuh di dapur ayo goreng sabar eh saya tambah sabar gini goreng jeng salakin ulah gitu si nyai kawalat nah kang cocolkan karena kawalat salakina nafsu muda pamajikan lompat ka kamar dikunci pantok kamar ti jero ku pamajikan salakina gegedor nyai buka kamar urang musyawarah sabab ceuk kiai geura mun dina rumah tangga aya masalah urang musyawarahkeun ulah jadi kaributan urang jaga keutuhan rumah tangga urang da akang teh cinta ka nyai yah bohong buka heula pantok buka heula teu bisa nya tiris nyai akang di tengah imah bari peuting kieu loba reungit rasakeun cinta nyai akang teh bohong-bohong. Kan salakina untungna teh hebat sabar. Ngarayu pamajikan di tengah imah bari ngagoak, berapa kali ku harus katakan cinta. Berapa lama ku harus menunggumu. Di ujung gelisah ini aku tak sedetik pun tak ingat kamu, namun dirimu masih begitu acuhkan ku tak mau tahu. Pemajikan mulai mikir di kamar, oh gini salah kita cinta atau ngarayu menahun sorana menising seredet kena liang tai. Pasti salah kita di tengah imah katirisan coba capek geus liar digemrong rungit meureun pasti salah kita ngagoak di tengah imah luka yang kurasakan digemrong rungit bertubi-tubi yang kau berikan cintaku bertepuk sebelah tangan tapi aku balas senyum keindahan bertahan satu cinta bertahan satu c I-M-P-A pasti nungalatih namang aji dia bertahan satu cinta bertahan satu c I-N-T-A teu anakna teu incuna jeung teu nini na milu calang beres salakina nyanyi pamajikanna sadar dibuka pantok kamar bari ningali ka tengah imah salakina keur manyun nagok ka tirisan cek pamajikan anaknya si akang teh meni tengah dengeng ye pantong ngareket dibuka ge oh pundung cek pamajikan anak berarti bagian kuring nu bagian ngahibur ngarayu ayeuna pamajikan bijil di kamar norolong muteran salakina nu keur nagok bari manyun bari pamajikanna pinter ngarayu salaki muter rok nu belah tukang diangkat seutik maka jelaslah kenal pot racing Ernen kadeu. Pamajikanna kaluar ti kamar bari muteran salakina. Ha. Ketebung, ketebung, ketebung. Salakina keur manyun reuwas. Cek salakina geuning nu bijil ti kamar teh si Kajol. Salah kita nggak jawab bari manyun. Kejebur. Dicekel dengan salah kiku pamajikan dituyun lalaunan dibawa ke kamar salah kita bari bertahan tahan harga. Hamko hamisi curano
젊은 강이 땀 좀 바로 살아기나 뭐라한 다시 고블록 Aina salah kita mikir dah tiris ah milwe ke kamar pantau kamar ditutup Asep Mubarok eureun nyanyina sabab Asep Mubarok teu milu ke kamar maaf Siti Kamal dina rumah tangga aya riweuh aya bingung. Karena pernah Rasulullah wasiat ke Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nuju nikah ka Sayyidina Ali karramallahu wajha Fatimah anjen rumah tangga jeung Ali aya wasiat ti ama naon ama wasiat ti ama anjen rumah tangga ibarat nyepeng selembar rambut ujung rambut nu hiji dicepeng ku anjen Fatimah ujung rambut nu sabelah deui dicekel ku anjen Ali. Maksudna naon Gusti ya Rasulullah? Lamun Fatimah ngadudut eta rambut, maka kewajiban anjeun Ali merean eta rambut. Lamun Ali anu ngadudut eta rambut, maka kewajiban anjeun Fatimah merean eta rambut. Ulah padudut-dudut besi pegat eta rambut. Maksudna naon? Dina rumah tangga pasti aya kesel, riweuh, bingung. Maaf Kamal, ketika Siti keur aya amarah, aya kaambek, maka Kamal ulah saruana milu ambek. Tapi Kamal kudu mampu jadi penyejuk. Jangan jaga rumah tangga. Salaki keur naik darah aya masalah, maka kewajiban anjeun Siti jadi penghibur. Salaki balik usaha manyun. Kumaha cek Siti? Kunaon sia? Aya masalah di Padamelan? Teu hasil usaha kumaha? Teu moal duit saperak-perak acan. Kumaha cek Siti anu geus ngaji? Sabar, tawakal, nu wajib mah ikhtiar. Hasil jeung henteuna urang pasrahkeun ka Allah. Tapi kan ayeuna aya dahar jeung naon? Cek Siti, nu enjing aya keneh urang haneutkeun. Geus tanggung urang janji baheula keur babogohanana peuntang Kalcikur. Kita kan sudah saling mengungkapkan susah, senang, tetap kita bersama-sama. Wow. Ibu kitu teh. Barobar. Siap Siti siap. Kamal siap. Jadi istri yang salehah, istri salehah I-nya iman, S-nya sabar, T-nya tawadu, rendah diri handap asor, ulah culang, ulah cerew, ulah popolot. Siti Khadijah akhlakna Masya Allah rendah suara di mana mayun Rasulullah gelis kada sakedap labbaika ya Rasulullah bade aya naon Gusti utusan Allah ibu kitu teh aya di gorohan ku caroge geus paneak nekat lah urang neangan di barang lah teu neangan di duit ieu mah di gorohan ku salaki hanyeun kopi nyai pang damelkeun kopi selebar di dapur termos ngalayang salakina ditangkep ap gelas sendok gula salakina gegerebegan pamajikanna di dapur bari gegerewekan dieun kesorangan manja hirup teh eta keur masak lamun teu masak sama nyatu dasar kedul kopi kudu ditahai. Kopina di mana? Kerok beuheung siang. Astagfirullah. Eta ta pamajikan cekekeun jurit teu nu kitu. Rendahkeun suara. Rasulullah pami ngobrol jeung Khadijah, hojihna tungkul, Khadijahna teu wantu neuteup wajah caroge. Ibu sok tungkul aing ngobrol jeung caroge. Mari eueuh arahkeun. Heupan awewe teh rajin ngajina mah rajin eueuh kacape ngaji tolap ilmu tapi balik ngaji teu robah-robah sifat. Pan di pangajianna cuek. Kiai mah kiai ngabahas mehna mah ceramah di juru jeung CS-na.
paling ciri nate eta balik ngaji tas jadi lalin tuh. Atu jeruk bebeskeun bolu asupkeun. Cau teu mahi kudak-kudak na kutang najis. Tak kuring lamun ngajar ngaji mending ngajar bapak-bapak. Ibu-ibu mah rocet. Mun ngajar bapak-bapak mah adem tengterem sunyi senyap da mah lolor. Makanya bapak-bapak lamun ngaji ka majlis pasti nu ditempuan tihang heula jeung tembok. Jang naon jang ngatur strategi. Nempelkeun tonggong. Di mana tonggong wis nempel kana tembok, strategi kedua dilanjut. Apa? Nilepkeun sirah tak. Damai geus jempling. Balik moal dahdir hasilna teh. Aduh ya Allah. Bu. Bu. Praktek ada balik ngaji tah. Ilmu dites ku bapak ke di imah. Lamun bahasa na rendah berarti hasil yang ngaji. Ku bapak tes ke memesare. Nyai kadang kedap. Ibu nyamper ke hasil ngaji. Ya naon. Cek bapak. Ah, hasil ngaji. Upami tengah repotkan akang memes sare hayang ngopi heula pang seduhkan cai kopi. Oh kopi siap didamelkan ku abdi. Kopi na rasa cinta apa rasa rindu. Cek bapak kopi na rasa siap. Makanya ibu ke dapur seduh cai kopi korong asupkeun geus. Bencana di dahar ku salaki. Ulah racun bahaya eta. Rendah suara tawadu rendah diri kitu Siti Khadijah ISTR-na rito karena aturan caroge selama eta aturan teu nyimpang tina aturan Allah. Ikna istiqomah dina ibadah eta istri anu soleh soleha tecekap istri soleha suami kudu soleh. Eh Kamal mana suami yang soleh? S-U-A-M-I suami esna saja ah gagah keningali karena fisik alhamdulillah ya guys kategori saja ah ya Kamal ya termasuk kategori Suzuki Vitara sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara. Bun Asep Mubarok Suzuki Katana. Sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Mata kuring sok rumah sama memesare sok lompat ke warung di Aceh. Meli kuku Bima. Tapi ulah nurutan urang Karawang. Maaf Kamalnya. Tatangga kajadian kemari iyo. Salakina memes sholat isya pesan ke pamajikan nyai malam Jumat berkah. Mari kita sosonoan. Cik pamajikana oke aku layani. Tapi maaf nyai, wayahna akang di masjid sholat isya nyai pangnyedukeun kuku Bima simpen di kamar. Oh siap. Cik pamajikana abdi ge Kang, alhamdulillah rek nyeduh sari rapet. Salakina balik sholat isya asup ka kamar aya dua gelas jamu-jamu. Pamajikana pohoeun. Mana kuku Bima, mana sari rapet. Cik salakina nyai, jamu nu akang gelas nu mana? Cik pamajikana nu mana welah jamu-jamu ieu. Cik. Jamu-jamu nama sarua pan khasiat beda. Tuh termasalah kina nginum sari rapet. Pamajikan nginum kuku Bima. Atau reksa sonungan tuh jadi. Ngedadak heboh riweh di jero kamar. Pamajikan ngedadak haras tuh pararu. Pamajikan hana haras. Salah kina ceri nepi ka isuk. Rapet tuh bisa ki iya metamit. Ih najis. Awas si Kamal tong makan kitu sia. Tuturkeun sunah Rasulullah. Naon Asep nyontoan kitu Rasul? Rumah tangga dicontohan ku Rasul. Rasul ngajak sasonoan ka Sayyidatuna Khadijah, meme sasonoan ngajak ibak sunat heula mandi sunat nu disebut mandi jafaf. Niatna nawaitul ghusla li jafafi sunnata lillahi ta'ala. Lamun cenah kaayaan darurat tiris, maka ganti ku abdas. Meme sasonoan abdas heula, wudu heula. Maaf bu, salilah rumah tangga pernah terdiajak ku salaki memesosonoan wudhu lah
Jawab jujur. Iya biang kerok naya. Aduh yang turunan Sarole tapi sarana salah. Pantas turunan Rasulullah Sarole. Ulama-ulama kadina ngamalkeun Sarole jara didi ulama alhamdulillah. Seoreng cara aya cara abdas heula atuh parorana borobor. Balik ti sawah men bajleng we ka kamar. Poho doran pacul ka bawa. Atuh budakna teh hirupna teh heuras beuheung. Batu mameme sosonoan teh wudu heula, babacaan heula boro-boro. Yang ngandog bebek ka mana-mana. Budakna teh hirupna teh kitu maling entong. Cing atuh da mandi mah tiris asep wudu al-wudu qablan naum fa huwa indallahi syahidun. Wudu sameme sare bakal menang ganjaran syahid. Wudu sameme sare bakal dibere kekuatan. Wudu sameme sare bakal dibere turunan-turunan anu berkah. Gitu catat eta siti abdasela. Jadilah suami yang sajaah yang gagah. Lain gagah dina fisik wae sajaah di dieu teh kamal, tapi salaki nu gagah nu dimaksud di dieu salaki nu boga wibawa. Dihargaan ku pamajikan sabab loba salaki teu boga wibawa. Ditutunjuk ku pamajikan leuleus malah ngompol salakina. Pamajikan nu ngatur akang mangga cicing di imah. Urus we imah nu ngepel akang, nu sasapu akang, nu masak, nu nyeuseuh, nu ngasuh budak akang. Cek salakina, ai nyai ka mana? Abdi nu ngojek. Astagfirullah. Bahaya. Suami tetap harus punya wibawa gagah. Usna uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang mampu jadi contoh baik bagi istrinya. Maaf, lamun bapak yang boga pamajikan soleha, syaratna bapak nu jadi salakina kudu mampu nyontohan soleh tiheula ka pamajikan. Lamun bapak yang dimuliakeun ku pamajikan, maka syaratna bapak kudu tiheula ngamuliakeun ka pamajikan. Kayak nama ngaguak awewe. Kenapa Siti Khadijah mulia bahasanya? Sebab Rasul yang ngasih contoh duluan ngamuliakeun ka Siti Khadijah di payun. Ai manggil ka bojo teh Rasulullah mah ya Humaira. Bunga mawarku cantik kadir sakedap. Ibu dikitu-kitu tuh kusah lagi. Akhirnya si Odang sok manggil naon aja. Sengenah nawe ke pamajikan ini jenong kadir. Pamajikan lebih kasar nggak jawab na enon jebrak astop. Kiamat itu mah. Sampai Rasulullah amanat, hei kaum lalaki, sanggesna kaula dikantunkeun Siti Khadijah kaula nangis teras-terasan naon sababna rumah sa kaula can bisa bayar jasa kanu janten bojo. Abu Bakar Siddiq naros, emang aya jasa naon Gusti? Abu Bakar wartoskeun ka kaum lalaki, kaum para suami, maaf ulah rek ngahina ka bojo sabab bojo urang boga jasa nu teu bisa dibayar ku salaki. Naon jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki? Saur Siti Khadijah, saur Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar wartoskeun ka kaum lalaki, pamajikan urang rela ngalepaskeun nyawa ngabelaan anak salaki. Ngajuru leres. Lamun ibu boga anak 5 berarti geus 5 kali narohkeun nyawa pan gitu. Leres teh? Urang ngarasakeun teu, Pak. Yang tadi mah beres pan lalaki. Makana pantes ibu ku Rasulullah diangkat 3 tingkat derajatnya di atas bapak. Wow. Sahabat naros, siapa yang aku dahulukan ketika orang tuaku memanggil gue ya Rasulullah? Ummi, indung. Sahade Gusti, indung. Terasa di Gusti, indung. Sabarata indung. Terasa di Gusti, kakarak bab, bapak. Indung ti, tilu. Bapak, setuju? Setuju. Jadi hulang-hulang ini. Indung sabaraha? Bapak? Setuju? Tadi dia setuju itu. Entah kumah itu. Kompak atau kompak ah. Indung? Bapak? Setuju?
ngerti. Heh, dan lupa tak nyandung deh. Maksudnya kualitas tinggi na derajat indung di atas bapak diangkat ke Rasulullah sampai 3 tingkat derajat. Naon sababna? Sabab pamajikan boga jasa teu bisa dibayar ku salaki. Ibu, kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lahirkan lagi. Menangkan anak masa puluh yang bulak baliknya lagu dirinya. Menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Mana jasa indung itu bisa dibayar kusalaki? Hiji, jenjang menuju kehamilan ibu sok rutin sabulan sakali micinan darah kotor. Leres. Naon namina? Head bahasa agama na. Cenah lamun keur head sok anu nyareuri awak, bener? Urang lalaki ngarasakeun teu? Hayang tarima bersih wae urang. Leres ibu leres? Bahasa agama na men. Bahasa agama na head. Bahasa Indonesia na men. Bahasa Sunda na naon di dieu? Kotoran. Empel buru-buru. Bahasa premana naon? Ayo bahasa premana aya. Naon bahasa premana? Brewok utah getih. Brewok utah getih. Si botak jadi merana. Ngas tulisnya tulis lumayan. Cenah lamun kermen air nyariri awak leres bu. Kan udah malah laki teu ngarasakeun yang terima bersih. Cek ibu-ibu atuh teu adil men awewe justru adil ketika ibu men aya ibadah mahdoh dileburkeun. Allahu akbar, Allahu akbar. Adan lohor ibu malor. 12 nepi ka isya. Cek salakina dosa sia teh salat-salat. Sorry Kang. Men. Puasa berang-berang lohor-lohor di kamar. Salakina mah koloyong leuleus lapar. Asup ka kamar salakina keda pamaja keur kedahar. Nah, kanyahoan sia teu puasa. Dosanya ieu dosa. Sorry Kang. Men. Akang teu percanten deuleu. Yang barang bukti. Bahkan lamun boga salaki teu salat teu puasa Ramadan, berarti salaki euceu eukeur. Engal sop tek euceu anu tulas wawalkeun kana sumutna. Bahkan anu men mah istri pameget mante atau pananggulanganana hese. Euceu mapan men aya sop tek. Tuka beli sop tek tinggal ka dapur, lap kompor cecelkeun. Coba lamun lalaki men kumaha sop tek. Oh, hese. Kira kudu buntal ku anu mariweuh. Geus tong protes. Dua, jasa euceu teu bisa dibayar ku salaki naon? Ham. Keur nyiram geuripuh ibu bener teu? Kok meus gede patuangan 7-8 bulan siga mamawa drum bandna ka mana-mana. Sarege teu jongjon ibu leres teu? Salaki mah kerek tibra ibu mah keur 8 bulan hamil pan guling gasahan sare. Yang ngigir wae asa pegel keplok. Rek nangkuban si mejret. Rek nangkarak wae curiga. Sina nu tatareke landeui. Salakina terkenal ahli panjat pinang. Riku. Karunya awewe mah kemana-mana di babawa can pernah bisa deku HP ke. Bener. Mana deh jasa ibu tuh bisa dibayar ku salaki ngalahir kan juru nama apa ngajuru teh kurang ngarasakeun pak teh urang mah di luar jalang jeleng pamajikan mah di jero kamar jeung bidan ngaheujeun salaki mah di luar nyotan jinggo bari bari dan lagi awe bae lalaki awe bae pamajikan geus dengek teh dengek teh cek salah cek pak cek bidan iya caro gena leres bu bidan karunya itu salah eta pamajikan geus beak tanaga karunya sirah horo geus nonton karak nyamperkeun nyai sabar warna-warna nyari
Yes, pasrahkan ke Allah nya isok hejenkeun deui. Geus beang tanaga, Kang. Geus leuleus. Itu si Rabu nangis nonton hayo hejen-hejenkeun. Geus beang tanaga. Jeung Akang bareng sok ame aya tanaga baru. Hayo bareng jeung Akang 1 2 3 yo. Hayo jeung Akang. Pan salakina teh heula ngajuru. Bidan nepi ka reuwas ge orok bauna. Dodol. Mantak sing karunya ka pamajikan. Hei, odang. Ohim, acun dengekeun sia. Sing karunya ka pamajikan moal mampu mayar jasa pamaji. Naon itu bisa dibayar ku salaki ASI air susu im. Salaki mah teu bisa ngarepehkeun orok, ibu teu bisa ngarepehkeun. Ibu jeung bapa kedahar jogjon orok hudang tina ayunan. Dipangku ku bapa na pan mungkin jejeritan orok. Bapa kukul utus bapa nama aral. Molor atuh. Bapa dahar ge meuli hese. Indung teu tega, ka dieu bageur, kasep kumaha. Si kasep si raja. Dikumahakeun ku bapa. Oh, bapa mah galak juri. Kata orok bisa ngajawab. Karena nyahuan orok nage da bapak najuri balak etaku indung di pangku repeh nol sababna stop kontak orok aya di indung. Begitu orok di pangku indung ngaluarkan jurus kodok burial lolep. Parok langsung jepling up. Repeh stop kontak aya di indungna. Peuting keur sare tibra. Bapana mah kerek bener Pak. Ibu nu hudang leres. Sanghareupan ku indung kaluarkeun deui jurus kodok burial lolep. Repeh deui. Cek indung bari nyusuan sare deui ngalenyap deui. Ngalenyap karak 5 menit hudang deui indungna. Anu waan hiji deui. Gede sorana teh. Indung dah luak liat ya orok bijil timan mana jadi orok kajajaden saya teman lagi jatah najis ulah disangareupan ibunya cekek kena gitu mal bisa mayar jasa ibu pak mam yo muliakan makanya pantas saya peneliti bahwa tidak ada lagi manusia yang paling berani di dunia cuma satu. Siapa? Ibu-ibu. Dan buktina keberanian ibu. Iji, ibu berani menghadapi kematian. Namun ibu gaduh putra 5 berarti tos 5 kali naruhkeun nyawa. Leres. Ilmu kebidanan menyampaikan bahwa ketika ibu melahirkan seorang anak, maka ratusan ribu urat saraf kecil putus. Pantas taruhana nyawa. Berani menghadapi kematian. 4 anak berarti 5 anak terus 5 kali naruhkeun nyawa. Buktina naon ibu-ibu eueuh nu kararapok. Anak nu kahiji karak sataun indungna geus putah deui. Naon euceuk kalepasan. Beukis yeuh mah odah. Makana istri suami yang baik suami yang saleh sajaah una uswatun hasanah suami yang mampu menjadi contoh baik bagi istrinya. Jadi kamal lamun hayang gaduh isi salehah kamal mere contoh saleh ti heula ka siti. Suana suami amanah penanggung jawab. Kamal penanggung jawab dunia akhirat. Salamat jeung cilakana siti aya dina leungeun kamal. Makana geura benahan bereskeun ibadahna siti bisi ditanya ku Allah di poe mahsyar. Berat tanggung jawabna Kamal. Coba Neng Siti bageur geulis diajar wudu hareupeun AA. Hayang ningali bisi salah. Kieu pernah diajar fikih baheula. Coba Siti beres wudu baca Quran Fatihah wae heula. Bisi salah tajwid makhrajna. Kieu ge pernah belajar tajwid makhraj. Sabab Siti jadi tanggung jawab AA. Hebat suami yang saleh. Amanah SUAM na mawaddah cinta kasih sejati suami kepada istri bukan suami yang pandai membelanjai istri dengan rumah mewah mobil mewah tapi suami yang mencintai istri sejati suami yang mampu membimbing istrinya ke jalan ibadah ikna suami soleh istiqomah doakan ya suami istri sing istiqomah.
sakinah mawadah warahmah. Diberi keberkahan dina rumah tanggana, bari gampang rezeki jang bekal ibadah. Doakeun dulur baraya urang panganten duana sok diijabah. Amal ma jeung bapa mama papa doakeun sing paranjang umur. Anu geus ngabiayaan araranjeun ti mimiti urang diborojolkeun ku indung, dibiayaan sakola, ti SD na, ti SMP, KSMA bahkan sampai kuliah. Urang moal mampu mayar jasa indung bapa. Aya nama kumprit anjeun Kamal, indung bapa kumprit aya dua pasang sarua eta indung bapa anjeun muliakeun ku anjeun, ulah digetrik hatena bisi teberkah dina hirup dunia. Lamun ngegetrik nganjarikeun hati indung bapa, maaf ulah di akhirat Rasul ngancam mual mere syafaah di dunia eta budak nganjarikeun hati mual menang ketenangan hirupna di dunia. Na'udzubillah min antak penta hampura penta rito. Na doakeun ma jeung bapa heula cina panjang umur, karak doakeun dulur jeung baraya cina sarore, doakeun para pemimpin urang aya palurah pacamat sadaya, sok doakeun cina sarore, bahkan bulurah rek narekel naik ka luhur. Kudu aya calon di dieu nu bisa ngabangun daerah urang, bener teh? Leres teh? Lamun hayang mampu ngabangun, beres ngabangun desa urang, maka urang desa ieuna, urang kecamatan ieuna kudu aya nu naek ka luhur. Supaya beres pembangunan, doakeun sing soleha. Amin. Sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, selama niat jang ngananjer genagama Allah, jang ngabangun masyarakat, ngabangun bangsa jeung negara khusus wilayah urang bisa maju tinimbang jeung daerah-daerah nu sejenna. Amin. Sing berkah kampung urang, amin. Desa kecamatan urang sing dibarokahkeun ku Allah, sing dijauhkeun tina balahi jeung musibah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu, luak liuk kalau hurwaya non ayah hujan daya yang biasa itu ayah mah sim goreng kacapean wios tenaros ke wong itah di namai witi surade jambang surade datang subuh istirahat sekedap atau tos asar angkat di kadiu enjing sim goreng jadwal kalesan Brunei Darussalam mun ayah nungondang hari Allah menyasari wadi ini. Ibu kantos ka Cikampek ngalangkung panginternya simkuring mah kaluarna tol Dawan Pupuk Kujang di gerbang tol paling 15 menit aya mall Cikampek, di mall Cikampek paling 15 menit aya Bank Mega, di Bank Mega lebet eta kalembur simkuring 100 meter di gang perapatan jalan teh kaya bangunan dua lantai loba jandelaan loba pantoan eta sakola. Jangan nanti mahaing loba pantauan di sekolah paling 50 meter lah aya bangunan dua lantai cat hejo aya Pajero aya Mercy taeta anu Haji Sanusi di Haji Sanusi lurus deui geus asa kitu wae. Mudah-mudahan sehat sadayana paranjang yuswa Pak Ajid beserta keluarga sing diberkahkeun ku Allah, paranjang umur Kamal Siti sing dibere turunan anu saroleh salehah. Aminan urang adua heula sasarengan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama ربنا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عصنا عقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خجل الدنيا وعذاب الآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadanallahu ayyakum ajma'in wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.